Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alajengkeun hancak harapan ngalogat kitab Matan Fathul Majid bagian halaman 42. Qolal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fitaraini amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Bismillahirrahmanirrahim. As-sifatus saniyatu al-wajibatu lirusuli alaihimus salatu wassalam al-amanah. As-sifatu saniyatu ari sifat anu kadua al-wajibatu anu wajib lirusuli kapirang-pirang utusan alaihim etamuga tetep kaitu rusul as-salatu ari rahmat wassalamu sarang kasalametan eta al-amanatu sifat amanah. Ae ismatuhum tegesna karaksana itu rusul minal wiko'i minal wuku'i tina tumiba fi muharramin dina anu diharamkeun au makruhin atawa anu dimakruhkeun zahiron dina zahirna wa batinan sareng dina batinna fisigori fisogori fisigori dina waktu leutik wal kabiri jeung dina waktu gede. Wadalilu sarang ari dalilna ala subutil amanati netepan kana tumetepna sifat amanah lahum pikeun itu rusul alaihim eta muga tetep ka itu rusul as-salatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan eta annahu saestuna itu rusul eta lauhonu lamun cidra itu rasul birtika bi muharramin ku migawe anu diharamkeun au makruhin atawa migawe anu dimakruhkeun lakana tah tangtu bukti urang sadayana makmurina eta anu diparentah urang sadayana bimislima kana pantarna perkara yaf'aluna anu maridamel itu rusul kana eta ema yaf'ala yaf'aluna hu kana eta ema lian Allah karena saya sunah Gusti Allah amaro eta parantos marenta Allah naka urang sadayana bitibaihim kana nuturkeunana itu rusul kola parantos ngadawuh saha ta'ala Allah ta'ala fi haqqi nabiyina di hak nabi urang sadayana lapad wattaba'uhu la'allakum tahtadun wattaba'u jeung kudu nuturkeun aranjeun kabeh hu ka kanjeng nabi la'allakum pasti aranjeun kabeh tahtaduna eta meunang pituduh aranjeun kabeh walayasihu sareng henteu sah naon annu'maru naon annu'maro yen diparentah urang sadayana bimuharramin kana anu diharamkeun au makruhin atawa anu dimakruhkeun li'anallaha karena saenyana Gusti Allah layak muru etah teu marentah Allah bil fahsyai kana kagorengan pata ayanu mangka narima jelas naun annahum saestuna itu rusul eta layaf aluna moal migawe itu rusul illa to'ata kajaba kana to'at imma wajibatun bohnaha anu wajib au mandumatun atawa anu sunat fa'af'aluhum mangka ari pirang-pirang pada melanana itu rusul da'irotun etate anu muter bainal wajibi antara anu wajib wal mandubi jeng antara anu disunatkeun walayadukhulu jeng mu'al asu ha kana itu af'al naon al-mubahu anu diwenangkeun artinya anu diwenangkeun teh dipigawe mu'al menang ganjaran mu'al menang siksaan li'annahum karena sanyana itu rusul eta ita fa'alu dimana-mana midamel itu rusul hukana itu mubah yakunu mangka bakal bukti itu fi'lunte eta libayanil jawazi piken ngajelaskan menangna watasri'i jeng ker ngagelarkan hukum bahwa nukiyate mubah itu wahua sarang ari itu fi'lun eta imma wajibun bohnaha anu wajib au mandubun atawa anu disunatkeun. Wa idza sabata sareng di mana-mana tumetep lahum pikeun itu rusul alaihim eta muga tetep ka itu rusul as-salatu ari rahmat wassalamu sareng kasalametan. Naon al-amanatu sifat amanah istahala tah mustahil alaihim ka itu rusul. Naon al-khiyanatu sifat khiyanat.
bifi'li muharramin kalawan migawe anu diharamkeun au makruhin atawa anu dimakruhkeun. Allahu a'lamu bissawab.